bela paceklik-paceklik pakai koneng-koneng. Ya heula aing mah menang meulikeun si ayam. Geus tingali. Beres aku bela boga ayam teh si mamani bagus. Boro-boro aing mah nu aya duit aing pake depo wae ku salaki aing. Pake depo wae. Mending pake meuli lipen cuy Is. Ya we lamun salaki aing bageur pos ayang Surya. Ya hoo ayang aing mah tuh pegawai sipil mantap emas aing mah. Tuh usia katempoteng. Setor 2.000 emas yang menirawi. Mendingan CII 10.000 temake mas ge. Hirup teh ngomong benghar wae. Setor 2.000 perak. Aku mah wae atuh Bu Haji nu penting mah aya pemasukan. Mulai judes. Seueuh gue sih yang nyopot ge ku aing mah mentak di pere deui. Itu no CII jabani kok sama lilipen. Ya mah melilipen wae utang mah teu dibayaran. Lipen melipen siapa? Aing utang mali pikirkan. Tenang weh, ayang aing mah pegawai sipil iya mau te gajian tambah 20 ge. Raya tuh sisi iem ya. Roga duit, lagi para bandaun sampo, weh siem teh, rungana, para usaha, andalkan saham teman mama. Noda, Toneng, ay siem ke? Toneng tuh kemana ya neng ya? Tadi mah ayah dan neng, ulin sugan. Arek naon sih neng? Arek nagi, mau dah kasih iya manggis 2 bulan tuh mayar-mayar. Gusti, eta budak kutu hidang-hidang teh barang cokot teh. Emang nyokotan wae naon neng? Nyokot lipen, bedak, parfum. Tuh mayar-mayar mau dah. Kan nyokotan weh. Kamana si ayeuna mah udah ulina. Pugu teu nyaho neng, budak eta mah taraya di imah ngabrag wae. Geurang peuting ngabrag we taraya di imah. Yang geus tuh nya mah udah nuhun, ke lamun aya pangbejakeun ya aya teh ayu kitu nagih. Heh neng ke dibejakeun. Ku teu hideung budak teh ngan nyokotan we. Mayarana mah henteu. Yang geus nya mah udah nuhun. Jangan injuman kamana deui nya, geus para rusing. Nah, kabeneran aya Bu Haji, ngecrok juga deh di bere. Aya Bu Haji. Bu Haji ngeluarkeun duit keneh teu? Sia ngarek pinjam mae duit tuh diheula gecan dibayar. Tah sarwana jeung si Bella. Si Bella weh. Kayak dibayar atuh Cak Haji mane diomong-omong wae. Hanya emang bener ya bukti nasi setor coba tebang 2.000 hutang baraha boa. Hai Cak Haji bere deui. Kadang ge mah odah menang bansos kan dibayaran lah. Ari sia ngarep-ngarep bansos ajeung mayar hutang. Bansos ajeung dahar. Alah ke bisa diatur lamun mah odah maling mah urang jual biasna. Bayarna ayeuna mah mama ka dibere. Sok lunasan we heula eta ke dibere deui. Batu sakeur meuli kuota. Sia mah nginjem duit ka aing teh jeung meuli kuota meureun nya. Oh, sakeur TikTokan. Atuh Bu Haji. Geus ah mah mere ieu mah. Hai Bu Haji mah korek banget. Bu Haji kade ulah poho tuliskeun tah. Wah, si Bella mah staloba, ku aing injem ah. Kesempatan ya. Bella, cuman ngali mas. Iya, mas asli deh. Ya, orang apa nah yang aing pegawai sipil? Diinjemnya iya. Nganawai sih ya. Bayar pareanun. Hei, ya. Ararek mah ya, tuh loba nu anyar Bu Ibu. Ah, jangan ning aing, kan emang dangan deui dah. Kalong. Dap aing utang mun keneh nya nanti tadi geunya. Teteh mah 2 minggu deui sadigeh.
kita 500 ribu. Oh, baju kos dia 500 ribu. Bisa kalian ya, hitungkan. Mesti mana kula lama batu? Iya. Anu kamari ge kami setoran-setoran acan. Itu tulisan buat ngajajah di lawang panto coba ge. Eh, iya, siapa ngeratun gini nganya? Oh, yang nak nyokot doang. Kayak aja ngondangan, cu. Uin, cu, puas Sabtu, iya. Ya Allah, harus banget, cu. Nah, eta, cu Bella, eta mah cocok di tete, merah merona. Mereka sih di betul. Pasti tuh tete makan seksi yang unik itu, ah. Gimana, iya, ah. Ih, mana kan lunak oge, yam. Ih, kacun, ah. Kayak nungguan mah odah kalah ceblokan. Tuh, orang kan beli. Ngandalkan mah odah. Kalau siap balangsak oge. Teu pantes di eceu mah ima jeung Teh Bella tuh kakarek cocok. Nu kamari weh heula bayar kakarek dianjukeun ya ka eceu ah. Hey, meni nalareman jelema teh. Mantak ka Iam lamun boga hutang bayaran. Ka nyalin aing teh hayang bayaran, kan nya sorangan indung aing timbang tukang ngasak, boro-boro jeung bayaran hutang, nya sabar we ke panen oge. Dibayaran. Hanya si awe atur yang cokot-cokot wae. Oh, nyaho tukang ngasak, minungna, tukang ngasak. Eh, meni jarar wedet. Marana sih jelema teh, mun sarpikieun. Oh, pantesan si Iem teh aya di dieu. Tah eta 1.200.000 ya. Akan bisa. Oh, pantesan ieu mane aya di dieu tadi aku ke rumah. Hayu bayar heula ah. Jatuh teh Ayu, eh sakalian. Engke wae mane mare iraha. Ya. Nah, mending gas 2 bulan tuh mayar-mayar, ya, mending menikuat capek. Ya, itu teh ayu pala lipstik. Oh, aya cebela aya, nama 8 ya, jaman ayu nama menikuat saya. Iya, harusnya cenya aja mah. Eta mah, otot lipstik nomor baraha. Itu senang eta mah senang aing, itu copot wae. Cuma kasih main terang awod wae. Ite eta kanan uga dicokot wae. Anya wae jajal wae tuh deui teh barang dagangan. Itu akur mah hutang hararese kuaing piralkeun ah mane ah kuring tadi piralkeun mah ya kadang mah ah geus jelema tara mayar hutang ieu tah ah terjadi ngan gara-gara mane sih ce ah kamarana cuma ge kuaing piralkeun sia di sosmed sia aing ngan dia para rusing jelema teh pusing ka si Iem doang ka tara mayaran ibu-ibu ngacak-ngacak wae doang ah muring tuh jablay ta si Iem ta boga hutang teh ka mane 2 juta deui. Hey. Itu dibayar-bayar. Ya, ah. Kak urang 2 bulanan, jablay. Kamana gitu? Tuhun, gede kene emang kak, tadi setoran-setoran. Eta teh. Iya, ayeuna balik. Ka Sumedang, balik. Ya, kumaha ayeuna teh bohong. Ka imah heula yuk. Yuk. Ayeuna, hayu. Assalamualaikum. Oh, iya tukang naon di wae. Si Iem boga hutang duit mah da teu mayar-mayar. Gusti, meni kuat boba-boba teh nu najis si Iem. Tadi tukang kecantikan, ayeuna tukang duit. Hayu meni kuat nama-nama teuing eta si Iem aing mah pararusing da ngadengina ge. Nya geus mah pangbejakeun teh nya ka si Iem. Wayahna kitu isukanna kudu aya, da duit teh duit muter uing teh pake modal deui. Oh, Bu Haji kayak dibejakan ke si Iem. Meni kuat loba nu nagih eta si Iem. Kumaha pipikirana meureunan. Ma. Gusti, si Jablay pas derek nagihnya Jablay sia ka si Iem. Oh, si Iem nagih keur ngaladok. Nagihan we ka imah, parang sana aya we di imah meureun si Iem teh. Oh, si Iem tukang ngabrak we di imah. Oh, rek nagih mah. Si leho teu mayar-mayar. Tadi amprok di ditu malah kabur coba ge. Geus pusing, urang mau modal ge gede mah, kumaha tuh. Oh, ya kumaha sih? Da pugo eueuh bareng si Iem nage, teu boga duit, si Iem teu usaha. Oke, sugan ke ge dibayar panen. Suwe banget ah. Sumedang teu boga duit balik ka rumah. Guru tua jadi di mana Iem? Pas nggak ada om. Malah do buah hirup teh. Tuh tadi lo baru nagi. Tukang kecantikan, tukang 1000, naragina teh kaima. Nagen baik bang lo nagi, kurang sih meniriwe. Ngalain pusing kaima siapa? Pusing
ayah mama ke darah tinggi dah. Ini sudah jadi pikir ketika panen. Bro, nggak siap kok selutan. Adik tuh kajero siap. Hei, buku lu tuain ini teh. Ini ge, induk siap. Siapa ya? Action. Ah sia, ngeluarkan duit we. Nanti heula ge teu beres. Teu beres. Action. Kita teh ayu itu kan aku. Aku di bibir mah jora aku gora-goranya. Dagangan batu. Aku tidak ngomong gitu.